Duh, bingung. Eh, heula ulah waka. Hah? Ke heula mi aya nu salah. Neng geulis. Si Neng naha bisa aya ka dieu, kapan tadi teh kaurug batako dina got. Moal ngaruh, urang mah kebal ku ieu tah. Kenyaah mami badieu cu. Si Soleh. Si Neng salamet. Alhamdulillah. Kumaha tadi teh caritakeun sok. Mami khawatir gara-gara si bengek itu tuh Mi tuh. Ah, kabur ah. Bontot. Wah. Gawat, lompat. Wah, bener ya kudu diringkas.